Ah, mobil aing mobil alus ngilang sia teh. Make jeung di pararoto di dieu hayang gaya, hayang gaya. Nurutan Haji Mayung. Teh mah alik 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 alik. Eh, ku aing. Eh, aduh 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 aduh. Alik alik alik. Yuh. Yuk. Kumaha mun gugus, kumaha mun gugus ieu mobil teh. Sia teh Ya iya mobil saha Pak Haji? Ya mobil Pak Haji atuh teh. Alik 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 aduh. Mun gugus, mun gugus. Aduh, yo, mun gugus jadi kitu mahal itu mahal, mahal. Minggir, minggir, minggir. Alik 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 sia teh. Aduh tuh sia teh. Kadar itu sia teh. Alik alik aing ini sia teh. Aduh, hampura Pak. Manawi teh sanes mobil bapak. Bupa bapak, bupa bapak, Pak Haji Mayung gitu sia ih. Mau dasar si teh marake tajwid, si teh baroga akhlak, si tararoja TV, teu sopan, pake jeung hayang gaya di mobil Haji Mayung. Teu sopan, teu sopan, si teh baroga akhlak. Sok. Halik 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 halik. Orang terhormat rek lewat. Halik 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 si Arito. Halik. Ah. Disangka teh nu boga mobil teh euy. Oh, nya bisa ambek pisan dul teh nya. Minggir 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 minggir. Teu sararopan sia si teh baroga tajwid sia teh naon kararitu sia. Halik minggir. Udah aya nu beunghar ek langkung, ek ngalangkung mobil teh. Situ baroga, situ baroga. Dadah. Anjay.